Sami-sami ngabandungan para warga sadaya Bima itu harita dan bersukan ku Martini. Samali badai dicanak mulih, malah badai dicanak ke tempat Nabu Martini. Mula urang lajeng. Bima harita gek biuk dina bangku iu, tempat na ngarena ayah handa puntang kalpines. Koloyong ngangkalip ngadekritan gek biuk terus ngareret ka oro. Renghap narik napas panjang, ngangkalip inget kana kejadian kamari. Asar luas karirih nakin. Komo ari ingat ka orok pengagulir dina aspal mah buruk-buruk mangkalip memuridin. Asa jinggia pun kacip tapi sangun orok kagides kuban mobil teh. Siga nama ah teka sawang ku mangkalip teh. Kumaha bi tayin karaos dei, mangkalip nanya kabi imai sora rada ngegeter. Barengna tetep merasa dosa geus nilakakeun kabi imai padahal mah teuing saha sabenerna dosa. Ah, itu paha tuduhun kenapa tulung ti salira. Malah itu ge iya sadaya jasa bapak. Hapun temai abdi teh ngarepot ke. Cik Bimai bari ngarepot terus nitip kena banget anak. Ayungan maka wajiban atu bi. Nganu jelas mamang teh. Rewa soksin si bibi tatu parna. Sebab kerupak mobil teh ya pikiran. Dalam kurang-kurang milik mah tuh. Lah, matak aja. Matak bibi mau ngeroba pikiran. Tarimakun weh ka ayan wayuna. Sama beta teh milik bibi. Wai nakia mangrupa hiji jalan pikir tepungna urang sararea. Malah sarang terang bakal mawa kana kabagjaan bukur bibi, bukur anak bibi atawa keur kulawarga pamujali. Saha pamujali teh, Pak? Bijimai megat kalima. Eta pamegat nu kamari datang di ulang teh. Sajeungna teh panjual pamujali bubungan mang. Jenten bubungan mang jenengan teh pamujali. Nuhun atuh abdi teh binga. Tiasa patepang serang jalmi meluhunya budi, saya mana? Biar budi mata kersepisan, hatu rohun. Cik Bimai bari ngitip kena sedan. Ya sawang suang, moga-moga itu bawa kena kebahagiaan. Tapi namun bibi nurut mah kajuragan istri, nyatana kamu Martini. Asal masalah deh, bibi teh bakal mani bagja. Sing percantung kak mang, pangu jali jambu Martini mah jalmi saya, jalmi bagu. Jalmi benghar tapi werehan. Dikoreh tepedi. Tiboga cap jahe. Mal kaduhu ngagula ka anjeunna mah. Asal urang nganurut. Tapi punten. Lain pedah kaduhungan mang. Ieu mah dicaritakeun sote kanyataan. Tah kulantaran kitu mang rek nanya ka bibi. Beda ek lamun dititah digawe di Bu Martini. Kumaha mun dibawa ka bumina daek mah. Mang kalip kawas lu penasaran hayang nyaho kana urusan eta. Sigana teh lamun bi imai mun manehna bakal minum kaduhu. Abdi mah moal wae teu nolak bingah we nu aya etang-etang urang tarima. Kajalmi anu sae mana, mah aja we abdi bade seba tanaga. Lumayan tami nganggur komo pami bisa mat. Dengar pisan abdi mah. Da teu kitu ge ngahaja milarian padawangan abdi teh. Jawab Bi Imai tegas pisan. Atuh meni bungaheun mangkalip teh. Ya bener-bener pisan teh. Kudu kitu hirup mah bi ulah bodoh mah dihaja. Batur maneangan muni hese ari Bi Imai mangan. Ari daek nawungku sing percaya we ka emang bakal senang di dinya mah. Lain senang ku pagawean da di mana-mana ge ari ngaran digawe mah hese capek. Tapi bakal senang pikiran moal bakal pusing. Moal sedih hina. Sabab bangu jali jeung Bu Martini mah jeung mang hese. Naon teh cawadeun? Hese neangan kasalahan. Berat teh karasa. Mual salah ceritaan mang mah, kumo ari urang nganurut mah. Mohon atuh mah. Kemal Bi Imai terus ngereret ka lawang kantor. Bereh Bu Martini kaluar ti kantor dibarengan ku jururawat ku kamari. Dititipan ku mah kali buana nanya lamperkeun ka Bi Imai. Bi Imai, ini masalahna paraos beres tah. Yuk urang karolempok. Neng sok amitan heula ka si Neng. Bu Martini ngereret ka perawat. Bi Imai mangut pok ngajawab.
Penuk sumanga juragan. Terus bingung yang ngareret ke perawat pok dari tadi sora laun tapi jelas kadengin. Neneng perlu mas bibi bade wangsul. Atur nuhun kana kasayan manah neneng. Ah, bibi tengok abis mahilap kana kasayan neneng. Mugi-mugi weh bakal dibalas ku maha kawasa. Ku kasayan langkung ageng. Hapun tengan bilih bibi ayah kalepatan jalanan bibi teh rumaus parantos ngerepotkin kak neng. Cep bi imai kitu nabari munyungan. Atu gapri tampanan ku perawat pok ngajawab seuka gagas. Salah su nabi abdi ge saminya nada dihapun ten. Bini pada malan abdi kirang utami nanging ari perkawis kasayan malah asana teh tekenar jantan emu tadi. Bagi itu mah kewajiban abdi. Atuh saja bibi cicit tuh hatur nuhun kana pidu ati bibi. Ku abdi kacang pipisan mangga bilu jeung angka, mugi-mugi sing salamet rahayu. Tah, beres atuh yuk urang init mangkalip. Geura siapkeun mobilna urang ulang ayeuna kene. Saur Bu Martini bari ngarere. Geus sumangga Bu. Lain sakitu jawaban mangkalip leos ini, nadeukeutan kana sedan. Harita teh Bu Martini jeung Bi Imai cacarita heula sakeudeung jeung perawat. Saya silih duakeun. Bu Martini jeung Bi Imai ngadeukeutan kana sedan, mangkalip hideung ngukakeun panto. Sup Bu Martini asup ti heula. Geus miuk bangun tumanina ari Bi Imai mah ngajanteng di luar, pok mangkalip nyarita. Mangga nih bibi. Urang nyos lah sok ulah sasa. Sungguh mangga. Bi Imai rada rawaseun sup ka jero, geus miuk gigireun Bu Martini. Geus kitu lancep tiluanana teu nyarita deui mangkalip geus diuk dina jok hareup tukangan setir. Telira gerung keleser mobil maju kaluar ti pakarangan. Sanggeus aya di jalan majuna beuki tarik nyemprung bangun ludeung. Bi Imai menipu paradayan ras inget kana kajadian opat poe ka tukang. Manehna inget basa keur lempang di jalan sorangan. Harita teh loba senang ngaliwat ting sariut ti gererung ti baleneng gancang pisan. Kawas nutu make pikiran temalire kamanehna. Ari harita Bi Imai bet ngalaman tumpak sedanu alus. Puguh we mun asa ngimpi. Namun Bi Imai kumalayang kaluhurna ros-ras kana kajadian geus kaliwat. Kunaon ngalamun wae Bi? Teu resep tumpak mobil? Bu Martini setengah ngegebah. Tapi nyarita mah lalaunan. Nyarita nama gebeg Bi Imai ngegebeg terus ngareret. Rai era ceuli katara eceuy. Resep agan malih mabinga we abdi tadu. Teu sangki teuing abdi bet ngalaman kieu kamari mah teu ngimpi-ngimpi acan. Manawi teh bade sangsara we moal aya unakna. Temal Bi Imai. Nuhun atuh ulah. Ulah boga pikiran kitu Bi Imai. Sabab aya nasib manusia mah aya nu ngaturnya. Lamun kamari sangsara ayeuna senang atawa aya jalanna kasenangan. Eta teh kakawasaan Allah. Kah, da kamu anjeunna mah nu kitu ge teu watak hese. Mana sinak yang pikeun manusia matak lieur mikiranana. Ari kamu nu maha kawasa mah teu matak janten perkara. Nu matak sing percaya kana kakawasaan Allah. Ayeuna mah sing pantengkeun kayakinan yen hirup jeung hureupna manusia. Lain ngan sakadar gumantung kana usaha wungkul. Tapi kieu ditangtukeun ku nu maha kawasa. Nu memang kudu barang jeung ikhtiar. Jeung ngadua marah teh pincang ngadua kudu ikhtiar komo tak itu Bi Imai. Saur Bu Martini daria pisan. Bi Imai meni bungahin ngarasa bener karasa benerna caritaan Bu Martini sabab kitu pisan. Kahartoskan dalaros kitu cuk Bi Imai. Hanya kitu rumah tak singgerah sing bunga ayo nama teu kudu susah ulah rek ngarasa era ulah ngarasa kagok. Mending oge sing biasa we ngarah betah jeung tumanina. Bu Martini teu waleh mere sumanget. Bi Imai unguk-ungukan bari ngusapan anakna. Telila leok mobil teh mengkoal ka kenca maju nangurangan jadi laun. Akhirna sup ka hiji pakarangan reg eureun. Bu Martini jeung Bi Imai ting rarenghap narik napas panjang. Cerut mangkalip turun terus mukakeun panto tukang. Bu Martini jeung Bi Imai tarurun. Yuk kajara roh Bi Imai. Mangga gan. Walau Bi Imai terus nuturkeun ka Bu Martini. Bu harita geus asup ka jero imah ari mangkalip harita teh. Teu ka kajero terus beberes heula di luar.
Sedengkeun Bi Imah harita teh geus diuk dina kursi di tepas hareup bari tetep ngais orok. Kantosan sekedap Bi. Bu Martini asup ka kamarna ari Bi Imah ngan ukur manggut. Terus rarat-reret pempuan kaayaan dirinya. Sakapeung colohok bengong, sakapeung gogodeng. Sakapeung ungut-ungutan terus rumenghap kawas nu cape. Bakat ku kataji ku kaayaan di jero imah, bodi papaesan ku rupa-rupa parabot. Beusing sarwa alus, siga nama hargana marahal. Harerang ngawis, siga nu hade piara. Ari orok, ari tate ngalempreh, siga nu betah, tekecet-kecet pisan. Boro-boro cerih gogoakan teu nyarita-rita nyarita acan. Nani panwana we gular giler. Siga na melu kataji ku kaayaan di dinya. Teuna torojo Bu Martini kaluar deui ti kamarna terus ka hareup. Reg eureun di lawang pok nyarita ka Mangkali. Mangkali bari bapana rek wayah kumaha cenah dijemputna teh? Mun bisa mah ayeuna we atuh da geus beurang. Sumun ieu ge bade sih Bu. Neng ieu nuju ngaleureuskeun heula kabel nu pegat sih. Cek Mangkali bari ngacungkeun tang. Oh kitu heuh pek atuh. Geus kitu mah Bu Martini asup naik ka jero imah. Terus ngagidig ka dapur bangun rusuh. Can waka marire ka Bi Imah kawas nu repot pisan. Tapi tilina geus balik deui bari nangeuy baki. Diisi ku cai enteh katut lalamuhna terus ditunda dina meja hareupeun Bi Imah. Geus kitu mah gek Bu Martini calik bangun anu senang pisan. Paroman gear marah mai matak pikar sepuh. Sok dileuteun Abi gampang ngobrol mah. Ongkoh keur ngaraguan apana itu rek di susulan kumangkali. Sok dileuteun lah kadinya. Atuh nuhun mangagan katau pipisan. Jawab Bi Imah bari gap kana gelas cai teh. Rebot harita minum di barengan ku Bu Martini. Keur kitu gerung mobil disada, porek Mangkali geus ngajalankeun deui mobilna. Terus kaluar ti pakarangan. Rek ngapangkeun leungeunana anu poe eta rek digawe setengah poe. Da tadi isuk geus patali janji, bius mobil ini sakadeung ge sorana geus teu kadeung jeuk jempe. Bu Martini jeung Bi Imah ngarerek kaluar tetela mobil geus eueuh. Bari ngadagoan datangna Parujali Bi Imah jeung Bu Martini ngarobro ngalir ngidul sagala diceritakeun. Tina urusan kahirupan rumah tangga nasib jeung rupa-rupa pamadegan sarta kalakuan jelema lolongan mah Bu Martini nanyakeun tina lampahna lalakon Bi Imah sarta nanyakeun perkara di lembarna nanyakeun kahirupan rahayatna jeung saha anu jadi gegedugna sahan beunghar sanu miskin jeung sajabana ti eta. Tapi ari tina urusan pribadi Bi Imah mah can waka dipedar. Maksud Bu Martini rek sakalian jeung salakina nyatana Pamujali teh nu harita keur disusulan ku Mangkali. Atuh nu diobrolkeun teh anu sejena bae nutaya hubunganana jeung kapentingan harita. Najan bari jeung kitu Bi Imah kacina bungahinana. Malah kakarasa kitu ge manehna geus ngarasa betah. Kataji ku kahadean hate pribumi. Mata kresep jeung mata ajri. Era kusumeahna ajrih ku asihna. Bi Imah rada paur sok sieun manehna. Teu bisa nyaluyukeun diri jeung anu hade-hate. Nah, soheula mitra.
kaundang. Heuleut sawatara waktu kapakaraman aya Seda nu asup. Regeureun horeng mangkalip geus datang deui. Terus disusul ku sora sapatu anu lempang dina teras. Rojo Pamujani datang nyisiri poknanya. Waduh, geuning geus ka dieu, kumaha geus lila Abi Imay? Ngajawab lain Bi Imay, tapi Bu Martini siga bunga pisan. Tarantos pa, mali mah tos lami ngobrol. Nah, syukur atuh, kumaha cenah ieu teh? Kasakit Nabi? Jek Pamujali calik, teras neuteup ka Bi Imay, nu ditanya geuwat ngajawab. Alhamdulillah juragan, parantos sae abdi teh jagjag pisan ayeuna mah. Hatur nuhun kana kasayan juragan sakulawargi. Abdi teh kalintang dinahna. Nuhun abot nyuhun abot nanggung, abot kanggo narimakeunana. Duka kedah kumaha ulang tarima ka juragan. Oh, geukeun mikiran ulang tarima. Kuring mah nampo Bi Imay jagjag geus birang-birang nuhun, syukur syukur. Sok atuh singgong jor hilang aleut. Kuring rek disalin heula. Saur Pamujali bari terus nangtung. Leos ningalkeun Bi Imay sarta terus asup ka kamarna. Ari Bu Martini malong kawe ka orok. Lila-lila jadi kabita pok nyarita. Cing ka dieukeun budak teh Bi, kuring hayang mangku. Oh mangga agan. Malon Bi Imay terus mikeun anakna. Ditampanan ku Bu Martini budak teh ngarti cicing we siga rebeta. Malah palona gular giler mata lucu. Nyeh seuri Bu Martini meni bungaheun. Terus budak teh dibawa ulin leungeunna roroesan mata resep. Kaayaan kitu diteteup ku Bi Imay di barung ku hate anu tina sareblak. Jajantung ratug kawas nutung bulan. Tapi aya rasa anu ngabungah jeung bagja. Asa katulungan ku anak tetela geuning karasa nikmatna. Keur kitu torojo Pamujali geuk diuk digireun Bu Martini terus neuteup ka orok. Paruman bear marah mae bawa bungah pisan pok nyarita leulebnakeun. Alus budak teh abis bune jeung teu minum de nya. Laras apalah. Kasaha-saha teh meuni daek wae itu meuni anteng kieu, Pak. Walau rupa Bu Martini bari nimang budak. Orok dibawa ulin terus sebat ceo matak dedengieun. Matak rerasain jeung matak leungiteun lamun eueuh. Keur kitu torojo mangkalip nyampeurkeun bari suraseuri. Alis Budi kawas nuhinu bungah nempo lemungan keur mau ulin orok teh. Gek mangkalip diuk dina korsi kosong panon melong ka orok. Geus beres pagawean teh mang, saur Pamujali bari ngarewek paratos pa, balon lapono, syukur atuh. Sok diuk dina urang ngobrol, bari ngabagiakeun ka karendatang. Saur Pamujali kusiwal ngaluarkeun rokok kerete. Terus nyabut sabatang sesana ditunda dina meja pelenyun udud. Laras paling yang terangnya dige, ku masalah jengah itu su. Tema mangkalip kitu-kituna teh bari nyokot rokok sabatang. Terus diudun. Soke bandungan ulawaka inca aina urang sabalake. Bari ngariung ameh kanyahuan ku sarewea aina kuring rek tumanya ka Bi Imay. Ngarah sagarupana terereng se nyong tere puguh. Pamujali liren heula nyotnya nyisip rokona. Serbung hasil pengulak. Anu tiluan teh yang nyarita si Ganesio mengaganggu kaparo jali. Anu harita bangun ke mikir. Mikiran picarita anu pantes jeng anu tereh kaharti. Kia Bi Imay. Hari kamari teh kuringus badami didiye nyaritakan perkara Bi Imay. Tayuna etama badamian rek diasakan. Sangkan sang yu jeng jenisna. Nyata Bi Imay, dan samemeh nyaritakeun hal eta, kuring rek nanyakeun heula. Ari Bi Imay teh luntat ti lembur ti alatan naon. Atawa naon nu jadi sabab musababna. Pamujali neuteup ka Bi Imay. Muharita keur ngeluktur kuna ngabarungaleunana. Hatur nuhun abdi diparios agan, kieu saresna agan. Abdi teh ngahaja pisan mios ti lembur margi di dieu teh parantos teu aya pisan kekeringan. Teu aya anu dianggo tuturus margi abdi teh. Ngagilir ngaligincing we teu gaduh dulur teu aya baraya. Hiji-hiji acan nu jan ngaharepan teh mun salaki. Ari ayeuna salaki abdi teh teu aya di lembur jalanan masrah keun diri kan wajib.
Masalah jengna teu terarasibna, duka kumaha. Ari lalakona mah kamari parantos dipendara ka juragan istri, rupina mah kahartos ku juragan oge. Nya bener kuring geus ngadengi sarta kaharti. Terus kumaha maksud Bi Imah teh neang naon pangna lunta teh? Ari maksad mah abdi teh bade milari padamelan, margi di lembur teh parantos teu aya harepan. Nging abdi sadar kaayaan abdi teh batan sakieu. Malah komo bari ngabantun orok beureum. Harapan abdi ipis pisan margi saha jalmi anu kersa nampi padamel jiga abdi. Teu aya araheunana, teu aya pilihanana. Paling oge mun ukur namihan Bang Baluh wungkul tah kitu agan. Cik Bi Imah nyarita estu sajujur-jujurna, teu aya nu disumput salindungkeun. Kaharti atuh ari kitu mah. Geus katelepo ku kuring ge. Tapi teu kudu leutik hate, da milik jelema mah aya nu ngatur. Malah sahanu nyaho. Anak Cik Imah matak jadi Bang Baluh teh ari kanyataanna mah matak lawa kana kabagjaan. Atawa matak putun kana karahayuan. Keun ulah mikiran hal eta. Ayeuna mah kuring rek nanya deui. Sajabana ti niat tadi, naha teu aya deui niat sejet? Sugan we. Naha rek kitu, rek kieu atawa rek kumaha maalum. Ari jelema mah loba kahayang, loba rencana jeung sok boga tujuan. Kumaha ari Bi Imah? Tujuan abdi mah mung hiji, hoyong nyalametkeun pun anak. Supados ulah nanangan nasib jiga indung. Atuh saja bitik itu abdi teh gaduh maksad hoyong niarapun anak. Supados jadi jalmi anu paro. Sareng batur ulah ngalaman tungara nu kabina-bina jiga indung. Tah kitu maksad nu utami mah juragan. Nanging eta teh nembe ka hoyong. Buka teuing ari laksana sareng henteuna mah. Dami kanyaah kapun anak teh kedah aya saratna, kedah aya pakeunana. Teu cekap niat mungkul. Cek bagaimana dari apisan. Pangun jari jeung Bu Martini unggut-unggutan. Syukur kaharti mun kitu mah. Sarerea ge ari jelema mah normal kitu. Tangtu hayang ningalkeun turunan anu alus. Ulah leuwih goreng ti bibitna lamun urang sangsara anak ulah. Syukur ari kitu teh tayina kumaha lamun Bi Imah cicing di dieu. Kukuring rek digawekeun sabab Bi Imah rek neangan pagawean kumaha daek atawa moal. Pamujali neuteup kituna teh si Janu hayang ngadoja. Unyuk sumanga agan. Abdi mah bingah we nu aya margi. Kudu maksad ku abdi ge ngahaja bade milari padamelan. Atuh ayeuna ku agan diangu nya nuhun we agan mangga abdi mah sejang hiringan. Bade kitu bade kieu oge. Nuju milarian padamelan abdi teh saresna mah teu kitu oge. Bi Imah bungah. Oh, syukur atuh ari kitu mah. Syukur. Lain kitu mah gampang kuring moal kagok nita. Tapi sabenerna mah lain rek digawekeun jiga batur di dieu teh sawajar nus. Mun sawajarna mah moal dijieun naon teh kuda roda nu disebutkeun digawe di kuring mah. Teu dipatok ku waktu, teu dipatok ku parentah, teu diukur ku gaji. Pagawean Bi Imah naon we nurutkeun pangabutuh sapopoe sakuha biasana jelema Bi Imah digawe. Da teu weh aya pagawean mah, tapi lain babu Imah gawe babarengan we. Tah kitu maksud kuring teh, bener tah bae ibuna? Pamujali naroseula ka bojona siga nu menta ka saluyuan Bu Martini imut pok nawalon. Laras kitu da teu lepatna atuh lajeng kenapana? Syukur atuh ari sapangadegan mah. Tah kitu Bi Imah kumaha ka harti? Da kitu cek ibuna oge, pamujali deuteup ka Bi Imah. Kahartos gan hatur nuhun katampi pisan. Jawab Bi Imah, syukur atuh. Ayeuna urang teruskeun deui. Tadi Bi Imah nyebutkeun. Yen Bi Imah teh asa pondok pangharepan. Lantaran can puguh aya nu daekeun harima jadi pagawe. Da puguh bari mawa orok beureum. Kayna kuring rek nanya deui kumaha lamun eta orok rek diangkat jadi anak pituin kuring. Ya pokona malah lantaran kuring teu boga anak, Bi Imah ulah salempang da kuring ge moal naon teh moal ngamomorekeun. Ku kuring bakal dipikanya ah, ongkoh ngarah ka piara di kusarerea. Dari ngasuh mangke ge moal saha deui tangtu Bi Imah kene. Kumaha dibikeun atawa moal?
cek pamujali para mitra sadaya. Bari weteup anteng pisan. Si Ganu hayang buru-buru bilang jawaban. Abdi mah ngiringan wae agan mangga nyangakeun. Asal leres-leres we bade nikahnya abdi mah rido lillahi ta'ala. Da abdi mah teu ngagaduh-gaduh nya ge ilungna ngalahirkeun wungku. Dari salaras damah kagungan Allah nu maha kawasa. Malibah bujang-bujang pun anak diri abdi pribadi oge abdi mah teu ngagaduh-gaduh. Diimai ngajawabna tegas pisan para mitra sadaya harita teh. Thank you.
Pisan ngajawab teh meuli gancang. Nah teu ngarasa lebar ku Ana, cek Pamujali siga nu hayang yakin pisan. Sanes kitu gan ari perkawis lebar masahan teu nyaah kana Ana. Sanes teu lebar kana tetesan getih dirina. Nanging ari kanggo abdi mahal eta teh parantos dipikir dibulak-balik dibeuweung diutahkeun. Samawangi abdi mikir parantos dietang untung rugina. Margi kasik ditampi engal ngajawab teh rehna parantos dielutkin alami pisan. Parantos ka elut segarupina janten sanes hartosna abdi teu nyaah ka Ana. Nanging dumasar kana sagarupi perkara. Diantawisna wae percanteng ka juragan sakulawargi nu parantos ngadamel hiji kahadean ka diri abdi. Atuh sajami ti kitu abdi percanteng kana kakawasaan Allah. Ari jalmi mah di mana-mana ge sami asal dipikanya awe. Jawab Imai para mitra tata gaker. Pamujali umut-umutan alus. Bener ka harti Imai. Luhun ari kitu mah. Ngan aya saratna. Ieu saratna teh. Kulantaran orok terek diangkat anak kukuring. Jadi dina sapopoena ge Imai kudu rela. Naun eta budak nyebut inung teh. Kapa majikan kuring sarta ngaku bapa teh ka kuring. Ari kabi maitang tua ka nyebut bibi atau basa sejen. Teteh hiji panghormatan ilung sajati. Kumarido atau muabi. Sabab kuring teh geus bisa ngagamarkeun pisah kumaha henteung sedihna. Hiji ilung nu teu disebut inung ku Ana. Mana komo lamun bebarengan hiru. Tah kulantaran kitu hal ieu ku asa heula ti ayeuna. Nyaha hirup teh. Nyaha Imai terek rela moal. Sabab eta teh syarat anu utama. Pamujali api pisan teu gagabah najan ilungna geus seren sumere. Juragan abdi mah bade ngiringan bae abdi rido disebat bibi ku pun Ana. Asal pun anak mana kabagjaan. Margi duh perih pisan hati abdi teh upami pun anak dibantu sangsara. Ku abdi teh parantos karaos pisan we opat dinten oge parantos lami asana teh. Abdi teh tega ningal pun anak kata langsara. Nanging ari pun anak pinangih bagja mah najan ngaku ibu ka juragan istri oge. Abdi rido lillahi ta'ala mangga sejagiringan kana kapalai juragan. Margi aya kasebat bibi nyebat bibi malah teu janten pamangan kanggo abdi mah teu sawios-wios. Jawab di Imai kitu teh bari ngumbar cipanon. Kagagas jeung inget kana kajadian nu kaliwat. Syukur. Mun kitu mah cukup sakitu ge. Eta teh nu pentingna ngan bae kudu diingetkeun nepi ka jaga. Lantaran ngaku anak teh kuring lain keur sataun atau dua tahunan tapi keur salilana. Malah nepi ka akhirat hartina mah lahir batin dunya akhirat. Nepi ka maot tah kitu Bi Imai kumaha karti ku Bi Imai? Kartos juragan. Balah Bi Imai pono. Nuhun atuh nuhun ari kitu. Tayana kieu Bi Imai. Ti mimiti poe ieu geus ulah ka mana-mana deui. Bi Imai sing betah di dieu tetep tumetep urang hirup pamarengan jeung kuring sakulawarga. Perkara pagawean asana da moal beurat atuh sakadar pagawean di imah diurus budak. Bumi da moal kagok budakna geus sabatin jeung Bi Imai. Sok sanajan engke nyebut bibi tapi ari nganteng tali batin mah antara indung jeung anak moal leupas moal leungit. Tali batin mah tetep nganteng. Atuh sajaba ti kitu muga-muga Bi Imai sing betah di dieu komo ari di lembur geus ngelis mah. Teu kudu diinget-inget deui ka ditu mah cicing we di dieu bari ngadaguan salaki Bi Imai. Baina keur nanangan hukuman sugan we moal lila teuing. Sarta seterusna sing bisa ngahiji deui asal Bi Imai sing satia kan jadi salaki. Tah kitu we ayeuna mah. Ieu babad Damian urang pungkas. Nepi ka dieu bae heula. Lantaran geus dianggap rengse. Da ku Bi Imai geus ditarima.
Kalayan sararea satuju, tak itu kumaha ka harti Bima? Kahartos gan, sumana abdi mah sejangiringan. Jawab Bima, kita labari garang-garangkeun cimata, tapi cimata kabuma. Sapar atuh. Ari imuna kumaha ngarti tawa henteu? Pamujali ngarewet ka bupa wajikanana, Bu Martini imut pok mabalon. Kahartos memang laras kitu apa satuju pisan abdi mah? Syukur. Syukur, syukur. Sok ayeuna mah geura Sukabunga sadiakeun kadaharan sing lengkep. Urang syukuran bari ngabagiakeun anak urang. Tapi aya nu kaliwat teh sangaranana budak teh bi. Geus boga ngaran atawa acan. Poho deui teu ditanyakeun ditu tadi teh. Ceuk Pamujali bari neuteup ka Bi Imay. Parantos agan upami numutkeun bapana mah eta orok teh wastana teh Pun Sariti. Atawa nepi nyari Nyi Sariti kitu agan. Balon Bi Imay tatang pisan para mitra ngajawabna. Oh, Nyi Sariti. Alus, alus pisan. Alus eta ngaran teh, keun. Urang. Ulah diganti. Urang make ngaran eta we, itung-itung ngahargaan ka bapana. Jadi ngarah teu kudu mikir deui lantaran teu gampang mere ngaran teh atuh. Mangga teu akur jeung lelembutan mah sok aya matakna cenah. Tapi ari bener jeung budena malah teu nyaho. Nanu jelas mah urang make ngaran ti bapana, kumaha satuju ibuna? Saur Pamujali bari ngareret ka pamajikanana. Nu harita teu weleh anteng, mawa ulin orok bari arorokna baceo kawas geus betah pisan. Satuju alhapa abdi mah moal rewel urusan ngaran mah. Eta ge kacida alusna komo ari pamahanan bapana mah. Lain bade kumaha naon heula anu kedah dilampahkeun atuh? Saur Bu Martini bari imut. Ayo kieu ibuna, sok rasa dia kendareun. Urang dalahar bari nyariung, urang ngaku batin anak ka anak, urang syukuran ka rumah kawasa. Mun saterusna urang ngurus susuratan, urang lapor ka RT jeung sajabat eta, tapi nu pentingna mah urang Sukabunga heula da ongkoh. Geus lapar bapa teh ongkoh ite. Mangga tuyu tu Imay, Bi Imay urang ka dapur. Urang sasadiaanna naon lah. Anggap we di imah sorangan da ieu geus resmi. Bu Martini terus nantung Bi Imay pok ngajawab. Kunyuk sumana agan. Jauh Bi Imay nantung. Tuluy nuturkeun Bu Martini, nu harita geus ngaleos ka dapur. Hari nu ditepas para mitra tinggal mangkalip jeung Pamujali. Duanana terus ngobrol ngalir hidul. Ngan bae lolobana mah nyaritakeun tina perkara nu bieu kajadian. Pamujali sakalian mere tugas ka mangkalip pikeun mantuan aras urus tina perkara anak angkatnya. Saterusna kulawarga Pamujali ngayakeun salametan. Bi Imay jeung anakna diaku jadi anggota kulawarga didinya. Sawatara jalma aya nu Bi Imay. Utamana mah para mitra. Tataranana nu dareukeut dionang ka dinya. Sarea dalahar balake cerakan. Sukan-sukan bari sempal guyon gogonjakan. Sarerea ngarasa gembira, gembira hate nu panggungah nama Bi Imay. Manehna asa ditunggu umur asa aya nu ngajait, asa aya nu ngangkat darajat, lantaran kamarina asa geus ponok pangharepan, lantaran kaayaanana matak ngalangsa. Estu sagala walurat pisan tapi harita mah bener-bener ngarasa bunga, kasedih teh leungit, kasilih ku kabunga. Cag urang tunah heula kaayaan di imah Pamujali kahareup bakal kasampeur deui. Ye carita urang malikan deui ka tukang nyaritakeun kaayaan Bahmihara. Sanges ditilar maot ku pamajikanana. Bahmihara jadi nungelis lantaran teu sanak teu kadang. Boga pamajikan hiji ge kalah ka maot atuh jadi cuang cieungan sorangan. Lamun peuting gulang-guling eueuh rumaturan. Lamun beurang kalayang koloyong teu puguh. Sakapung ka sawah tapi tara digawe. Ngan ukur ngajajentul dina galeng koloyong ka balong ngan ukur melong lauk anu golong. Ngalong kodor di balong. Tidak kok cepat para mitra. Ngalong kodor mah kena rupanya. Belut orai ngalong kodor. Lauk matinya gareboy. Para mitra. Raipoe teh Bahwihara kalah ka menamahan bingung. Susah pilampahin asa eueuh nu dibelaan. Anak teboga pamajikan maot ari harta mana sagala aya.
tapi tetap tini salungan kekeh wae teu cukup ku kitu nu aya kalah kana mahan ripuh harta teh. Waktosna sep. Mangga para mitra rupina duwi ka dieu bae heula carios nyambung wujuduna embalik di Nusa Kambangan. Mang Jaya ngahaturkeun wilujeng kantun ka sadayana permios.